Aduh, bala kembang teh euy. Menuju hari bersihan ini euy. Aduh. Nah, ya euy ieu eusina euy beres soal ku guru. Bingung kieu euy. Tanya si bapak. Bapak, bapak. Oi. Bapak. Naon, jerokan mana mah? Bebek naros. Naon, harus naon? Tadi heula atuh bapak nang nguruskeun bunga bae. Yeuh, dedek naros. Naros naon, Jang? Ngaran pahlawan awewe Indonesia teh Kartini, Pak. Mohon Kartini apa, Jang? Ah, lain, Pak. Kartini. Lain, Pak. Kartini, Jang, Kartini. Biasa tuh Pak, pan tadi mana naros? Oh, mata mah ku kolot bejaan teh sing. Coba ku bapak nyanyikan laguna coba ayo. Tah ku bapak ayeuna urang lagukeun. Dengekeun ku manehnya, Dek. Ye. Pak, ye lagu Kartini teh ieu ye. Ye dengekeun nya. Pak didengekeun. 1 2 3. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Tah eta. Eta Pak, ai harum eta saha? Harum eta budak ieu teh. Harum teh nung sia. Oh, inung aing ning harum teh. Ieu mah budak ieu geus heuay sehat mah. Daripada ieu mah ning kene urang tatarucingan. Ah, tatarucingan jeung maneh mah bener. Eh, dengekeun heula atuh. Oh, siap ku maneh. Meunang kajawab tah kurang duit. Orai naon anu lumpangna lempeng. Ah, aya di mana oraina lempeng lempeng kitu mah moal aya. Jawab. Di mana ge kitu tah. Ah, duit ye. Kurang kajawab. Oh, jawab buruk maneh. Orai paeh. Lain. Orai ngadahar, orai deui. Lain. Orai mah paeh sawah. Lain. Geus asin dah urang mah. Asin? Asin. Orai ngalambung linggis goblok. Ah, sia mah. Si anjing. Mere pertanyaan teh ripu. Ah, mah enak. Allah salam. Hah, naon Jang? Urang teh nanya. Nanya naon? Pan di sekolah teh ya PR. PR naon Jang? Bahasa Arab. Oh, PR bahasa Arab lain? Heeh. Ah, bah, enak nanya ke Abah. Heeh, sok nanya naon? Ari bahasa Arab na imah naon? Oh, imah. Imah teh baetun. Oh, nya bah. Ayeuna ari panto naon? Panto mah babun. Oh, ari enak jendela naon bah? Oh, di jendela teh sebakun Jang. Oh, nya nya bah bah. Enak hiji deui ye. Naon? Hese ye. Naon? Ari monyet naon? Oke, ari monyet mah bahasa Arabna teh kirdun Jang, kirdun. Teu salah mah heuh kirdun. Ah, asal lain oge bah. Puguh kirdun. Lain ah. Naon atuh maneh? Kirdun monyetna kirdun. Teu salah mah eta bah. Naon? Pangsia. Pangsia berarti uing ya. Nyali itu maduk nyali halus ya. Aduh. Gelis-gelis jelema balangah leumpang. Duh, hampura Mang. Balangah itu kunaon? Beneran aya Mang Udin. Naon, naon? Rek nanya. Teu nanya naon kara? Mang, kunaonnya ari maduk make jang-jangan? Atunya aya jang-jangan, mau jang-jangan malah hiber meureunnan. Nya Mang make jang-jangan. Atunya heuh jang-jangan. Eta kunaon seserian dih? Dan eueuh jang-jangan mah eta atuh mah. Tapi heueuh da eueuh jang-jangan. Ibu bapak cilok aci bararade moal cilok aci. Ibu bapak cilok aci bararade moal ibu bapak cilok aci. Ibu bapak cilok beli bade bapak cilok. Cilok bapak cilok. Cilok. Mangga bapak. Cilok naon teh Mang? Cilok aci. Coba ningali cilok teh. Ya mangga, mangga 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 mangga. San. Hah? Cilok aci teh anu pedas sabaraha, Mang? 1000. Anu tahu? Sami 1000. Anu aya gajihan? 1500. 1500. Nuhun. Anu daging? 2000. 2000. Ari di kecapan? Sami kumaha cilokna. Oh gitu. Nuhun. Jadi saosan sama? Oh, tuh si saos mah gratis. Oh gitu, Mang. Nuhun. Ah, ini ke saos teh emang nya. Kok Mamang, aduh. Mang, nuhun, Mang. Ku kitu manusia.